Suasana di bumi mamah di Cimangli. Mohon teman-teman sapertos kieu we geningannya bumi mamah mah. Bumi nama bumi panggung di tengah sawah. Tah kalarasan oge dinten ayeuna teh nuju aya nu tandur. Asana mah ABG bade turun ngan diulahkeun ku mama. Calik cenah ulah pipilueun turun puguh mah ateu. Padahal mah resep bari guyang kete. Nya atos we teman-teman urang beberes heula ayeuna mah. Sapertos kieu we geningannya da di bumi mamah masok pabalata. Kadang mah meureun bapa capek euy ti sawah, mamah capek. Beberes oge sahayuna kitu. Mataknya wajar we teman-teman keur matos sararepuh geuningan. Tadi di oge karpetna teh tos sarareksak di dapurna. Mun saur abi teh mamah ke pami aya rezekina urang meser karpet. Da muhun teman-teman ari kahoyong mah ageng kitu. Hoyong ngabebenah bumi mamah anu di Cimangli. Sareng da tukangna teh tos dengdek ieu teh potong panginten katapakanna. Tapi da muhun nanaon oge kedah butuh waktos heula. Nya teh hese pami ngarawu ku si kumaha. Ya mudah-mudahan dipaparin milik sareng rezekina kitu kangge engke meser karpet di bumi mamah. Muhun da salares mah raoseun kantenan pami di karpetan sadayana. Tah di dieu beberes di dapurna atos ayeuna mah urang lajengkeun ka tengah bumi. Urang dibuka-bukakeun heula ieu teh jandelana ame aya hawa raoseun kalebet. Tah ieu ge tilas bobon ame diberesan da eta geuning marurang kalih name arameng ieu teh name haranyat ti bumi. Tah sapertos kieu we teman-teman pami abi ngendong ka bumi mamah mah sok ngampar di luar. Kancenan pami kaparengan sadayana nuju ngumpul di dieu murang kalih mamah minantuna sareng incuna. Wah atos we padempet peda boboge. Oh muhun teman-teman tah ieu kursi anu pamasihan ti owner SBG teh Dina. Bade dicanda ka Cipaku tapi sesah nyandakna. Atos nyobian mesen Grab sabaraha kali tapi jawabanna sami teh tiasa cenah nyana kursi mah. Kedahna oge cenah kana kolbak nyana kursi teh. Moal tiasa teh kedah kana kolbak. Padahal abi mesen Grab na teh anu XL na geuningan. Atuh panginten kapasitasna agengnya. Tapi teh tiasa kitu. Muhun teman-teman mataknya atos ku abi teh dititipkeun heula di bumi mama. Pokona mah hatur nuhun pisan kang eta teh Dina owner SBG. Alhamdulillah katampi pisan kursina. Mudah-mudahan mah sing kagentosan deui milik sareng rezekina anu tos dipasikeun ka abi. Panginten tacan tiasa kacana ka Cipaku da sesah nyandakna. Muhun teman-teman alhamdulillahnya dikelilingi orang-orang baik gitu. Papendak sareng orang-orang baik ge tos rezeki anu luar biasa. Tah di dieu oge alhamdulillah teman-teman beberes bumi mamahna tos rengsek. Raoseun we tos bararesih mah enakeun adem katingalina. Ari teu lami mamah nyauran. Dede yeuh cenah karesep dede. Ari pas ditingali ka dapur ka WC muhun karesep abi. Sing horeng mama teh nyair emut ka dede cenah resep endol. Matak sakantanan we cenah bari tandur teh bari nyairan endol. Wah enak ieu mah pami dipais. Jamal bangar we. Wah atos bakal ngalimet tuang ogen.